Adigung nyaeta takabur atanapi boga rasa punjul ti batur boh kapinteran boh kabeungharan. Jang, cing, kadi resek gedeng jang. So, diuk tak. Mohon abah, dupi aya naonnya. Abah rek mere pepeling ka Ujang. Bisi engke Ujang nincek dewasa. Ujang boga pakaya nu leuwih. Ujang boga darajat. Ujang boga pangarti jeung sajabana anu leuwih ti nu lain. Omat abah mah cing inget kanu dihandap, cing inget ka Purwadaksi. Ulah rasa aing boga nanaon sangeunahna. Rek itu rek ieu kumaha aing tah ulah kitu. Ulah adigung urang teh asa aing pangbogana, asa aing pangleuwihna pinunjul tinu lain. Pikeun jang sifat kitu teh omat nya jang. Tuh men abah nyarios kitu. Biasana oge abah mah pita pangaritkeun atawa kita ngangon munding. Abah deh boga kategeuna ku budaknya si Gempur. Baturan maneh geuning saa nu kamari sore-sore ka dieu ulin teh. Si Gojim abah, eta mah si Gojim. Heueuh tah budak eta kalakuana teh leuwih-leuwih ti sato. Matak kitu oge meureut di papagahan kudu jadi kolotna. Cing sabar abah. Pada kumaha atuh urang mah jalma teu boga teu kawas pagempur. Sagala boga anjeunna mah. Rek itu rek ieu oge anu asa pangaingna we. Urang mah jang tuang sapopoe oge seuseut. Heueuh nya da ulah kitu. Eta teh goreng boga sifat adigung. Asa aing pangaingna, asa aing pangleuwihna. Urang mah ulah kitu. Naon anu ditemongkeun? Beraku we. Rek nembongkeun samping butut wae mah. Era. Matak nyeri panon anu nempona. Tibatan dipuja sareng dipuji mah ku batur. Malah jadi penyakit pan. Emang abah si Gojim kumaha kitu ka abah? Teu jang. Sok we abah ngomong ka Ujang. Teu jang. Si abah sok we. Urang keuntungan si Gojim mah ku Ujang. Teu jang geus ulah piomongeun maneh teh. Si abah. Sok lupa maneh mah sok geuras ariateun teh. Oh lain. Bisi we abah. Tegeuna ku si Gojim. Ujang urang kebu gitu man. Teu pira hayang kerupuk kulit. Nya pusing ini teh pan dipanggorengkeun. Pan Ujang oge ngilunuang. Abah anu kamari. Nu eta kerupuk kulit eta. Nah kumaha kitu abah? Atuh berak kerupuk kulit. Tinggal meuli ka warung. Lain ku kerupuk kulit-kulitna teuing. Nah kumaha kitu bah? Dah
Tongong ngabah dewol. Si Gojim disisit. Goblok. Pantesan hangru kerupuk kulitna.